Ah, ngabedahkeun balong saha Edi? Aya ngamek lu bogana. Edi. Sembarangan wae eta lauk saha? Eh, Edan. Tuh wadidaun lak cangkeng kitu. Heeh. Anu gasi teh saat. Oh, jadi bedahkeun eta naon wae eta laukna. Heuh, naon hale, pangan. Awas teteh bunda bisi matil. Lain ku lele ku si Edi dipatilna. Jauhan bisi dipatil. Lele hideung. Kumisan. Oh, di tahu di situ. Makan besar sih mah ke si Edi euy. Tahu. Tahu. Makan lele dumbo. Tapi yang leuwih ngeunah mah bunda lele koneng teh ning nu eueuh pamatilan. Naon lele koneng. Eh nu sok ngambang nih. Kerunggalan cenah itu. Heeh. Nya bundanya. Geuleuh ah lele koneng mah ngaramang karaya ayeuna mah. Bunda besok rek milu lintas alam moal. Ka mana? Eh ka mana we kukurulingan kitu tah. Ah, capek. Lamun milu lintas alam besok aya mawarang sel sing gede, Terus aya sampo batur ala, aya cau ala, balik teh. Ada eta mah lintas alam, lintas maok. Lintas maok cenah hayu lintas. Ulahnya pun pamalinya. Pamali ah nu batur keur ge ngaramang. Duhun bunda jambu kristalnya. Katampi pisan lahir batin iman Islamna sing tampi ku Allah. Amin. Aduh, seueur doana euy. Amin. Bunda Sing dijawab buah malaikat. buah haji Amin. buah haji Quinjel oge atuh sing langkung haji mabrur. Amin. Sing langkung-langkung. Amin. Kamari teh kan sareng-sareng abdi bade umroh teh ngan ari abdi mah dugi ka parapatan teh uih deui. Perapatan ojek. Nya. Kada ka kantunnya eta koperna. Nya, Sareng pasporna. sanes teu tiasa ngopi sareng ngarokok di ituna jadi uih deui abdi teh. Oh, gitu. Nya. Abdi gaduh artis mengeke hiji deh duh. Nu hiji nuju buncit. Hiji buncit. Jadi anu atuh cenah heula ka dokter. Wah pulungan. Cenah heula ka dokter atuh. Heeh. Jadi mun teu dicandak heula ka dokter ke mah mah aya eta artis. Kapandak eta terus kapandak panyawatna mah. Terus naon panyawatna? Pas saya wae jeung si Ijah. Stres jadi mah. Tuh, nginghak we terus tuh. Ngeri. Oh, teh nyeruput beak 5 termos. Aslinya wah kuat ka aduh, kuat ka Cirambay. Cirambay teh. Kasihan deh lu. Tapi di paling handapna ge meureunannya eta ngiring nangis meureunnya. Oge anggar we inget. Lemok cenah nya cek si Surga. Karunya istilahnya nya watir. Tuh, Ijah mah. Watir ah. Oh, kakarunya ngapleuk sorangan we kitu si Ijah. Nah, Boga babaturan. Dibere aing mah cah haji tah hayang mah Boga babaturan geuring. Boga babaturan geuring teh. Eta naon yang madu disiapkeun nya Ieu teh. teh, ieu tadi teh Paket. paket cah haji. Oh, eta keur mere ka neneng ning bagus. Wah, tah hayang ting kudu mere si sureneng najis. Oh, eta disiapkeun eta. Jadi Aing mah kieu Bunda, Bu Haji kieu nya karunya ka si Edi kira. Anu kolot gede beuteung, anu ngora ingak-ingakan batuk pilek. Manehna mah ke peuting ge bahan sared ditu tuh di kandang domba. Tapi bahagia tuh disiapkeun heula laukna keduaan teh teh. Heeh. Mah wareg cah haji ah. Raya raya vitamin. Mah dibere sureneng ngeunahun. Tebal teuing nya duitna nya laukna hayang. Ih, sorry lah ya. Tepokeun keur ieu teh. Tah, cenah sare di dieu we, engke di kandang domba tah. Tah si neneng Edi. kandang kelengking di daunnya jeung si Pi mi HP si Edi saminggu pi. Tong sana sare di imah. Oh, penasaran di kandang domba. Heuh, sebab si Ijah gede beuteung, si Neneng gering. Heeh. Heeh. Mi HP nya pi nya. Heeh.